dalam dunia gempa jiwa bencana datang raya nu maksiat beki mace nu ibadah beki ewe alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temayang alam dunia beki ruksak nu doraka pabalatak pamarentah geus temihak ka umat Islam geus nincak alam dunia geus pakeuk ku bencana angin puyuh loba tangkal anu rubuh katut imah gera runtuh alam dunia beki ancur jalma-jalma geus lalacur silih hewan jeung dulur poho kana alam kubur alam dunia beki poek geus loba jalma nu pasek umat Islam silih ledek ka ulama waningadek alam dunia beki angar loba jalma anu sasar kana takdir geus tersadar maksiat dianggap wajar alam dunia geus tecaang loba beja anu mangmang ngabohong geus tekapalang berita geus nyararimpang alam dunia moal anger pasti engke bakal ender gunung bakal ala lungger manusia bakal liar alam dunia geus teangger loba jalma anu liar ka pasantren beki minder kana salat ngabalieur dunia teh geus nini jalma maksiat warani anu mata kloba lini akhirna jadi tsunami ku dunia lo baka bengbat mun roh kaburu sakarat moal ditarima tobat cilaka dunia akhirat masjid mah ngajara repat jamaah na ukur karpet ngisi otak amal ngisi kotak amal koret akhirna hirup samporet dunia geus tereh kiamat awewe ngaku musliman tapi tara nutup orang kadek kabur
urus sakarat, dunia geus tere kiamat. Hayu gancang gera tobat, gera jauhan maksiat, mebagja dunia akhirat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.